Teraskan Ihya Ulumuddin halaman 36. Baris ke-8 tihannab. Amman nufusu. Bismillahirrahmanirrahim. Manana ila akhirih wallahu a'lam. Manana ila akhirih wallahu a'lam. Amman nufusu. Amman nufusu. Anapan arisa pirang-pirang jiwa. Anapan arisa pirang-pirang jiwa. Amman nufusu. Anapan arisa pirang-pirang jiwa. Fa in jara. Fa in jara. Eta maka lamun berjalan. Eta maka lamun berjalan. Fa in jara. Eta maka lamun berjalan. Alaihi. Alaihi. Kaeta jalma. Kaeta jalma. Alaihi. Kaeta jalma. Naon kotlun. Naon kotlun. Maihan. Maihan. Naon kotlun. Maihan. Khotoan. Khotoan. Karena kesalahan. Karena kesalahan. Khotoan. Karena kesalahan. Fataubatuhu. Fataubatuhu. Maka ritobatna eta jalmanu maihan karena kesalahan. Maka ritobatna eta jalmanu maihan kesalahan. Karena kesalahan. Karena kesalahan. Fataubatuhu. Maka ritobatna ka eta jalmanu maihan karena kesalahan. Maka ari tobatna eta jalma anu maehan karena kesalahan. Maka ari tobatna eta jalma anu maehan karena kesalahan. Bitaslimid diyati. Bitaslimid diyati. Eta ku masrahkeun dendaan. Eta ku masrahkeun dendaan. Bitaslimid diyati. Eta ku masrahkeun dendaan. Wow. Wusuliha. Wusuliha. Jeng nepi na eta dendaan. Jeng nepi na eta dendaan. Wusuliha. Jeng nepi na eta dendaan. Ilal mustahiki. Ilal mustahiki. Ka anu ngahakna. Ka anu ngahakna. Ilal mustahiki. Ka anu ngahakna. Imma minhu. Imma minhu. Anakalana ti eta jalma anu maehan. Anakalana ti eta jalma anu maehan. Imma minhu. Anakalana ti eta jalma anu maehan. Au min aqilatihi. Au min aqilatihi. Atawati ahli warisna eta jalma. Atawati ahli warisna eta eta jalma anu maehan. Anu maehan. Au min akilatihi. Atawati ahli warisna eta jalma anu maehan. Wahua. Wahua. Sedengken ari eta jalma anu maehan. Sedengken ari eta jalma anu maehan. Wahua. Sedengken ari eta jalma anu maehan. Fi uhdati dhalika. Fi uhdati dhalika. Eta tetap dina tatagihan itu mayar diat. Eta tetap dina tatagihan itu mayar diat. Fi uhdati dhalika. Eta tetap dina itu tatagihan mayar diat. Qoblal wusuli. Qoblal wusuli. Samemehna tepi. Samemehna tepi. Qoblal wusuli. Samemehna tepi. Wallahu alam bisawab ilaihil marju wal ma'ab.